Nah teu ingeteun manusia zaman kiwari pangna disebut hirup teh. Pangna gelarna di alam dunya teh eta teh hartina manehna teh derma, hartina dipercaya, dikawasakeun. Heulaanan pikeun ngatur akhlakna. Leres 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 leres. Ari gaib-gaib anu disaluareun tina wujud diudag-udag disemah didama-dama. Leres leres leres. Malah nu maot oge pajarkeun teh cenah beukieun keneh dahar di dituna teh. Malah loba menta teh kanu pararaeh. Sedengkeun menta kanu hirup ge geus pararedit. Ai nu pararaeh dikiriman ngerasa ku hakaneun. Ai fakir miskin diantep. Ta eta dimitos-mitoskeun teh. Leres leres leres. Oh leres leres leres. Cenah tahlil teh pan kangge nu paeh. Heueuh tapi mikirna beda. Bener ari tahlil teh keur nu paeh, paeh naonana? Paeh naonana? Paeh hatena. Di mana jelema keur ngalajur hawa nafsuna eta teh hate kabersihan teh keur paeh, elingan la ilaha illallah. Sugane atuh balik deui ta kana jalan Allah. Da keur paeh hatena, keur bingung, keur susah teh keur paeh teh hatena. Ari hate teh urang jero kubur. Tah anu kalingkung ku wangunan nu katingker ku papageran, ai papageran teh pan tulang dada. Alam kubur teh teh. Urang dalem. Ta eta nu kudu ditalkinan mah, anu kudu ditalkinan teh eta di jero kubur eta tah. Hartina teh dielingan dibejaan, sugan kadengeun, sugan sadar hatena. Apan alam kubur teh poek. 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 Tapi bisa alam kubur caang, tapi lamun jelema mawa patroma ka jero. Hartina jelema teh kudu mawa ilmu. Jadi we caang batinna teh. Da loba jelema entong borong make jeung ka ua we ka ua. Loba nu mawa cai, nu mawa menyan, pajarkeun teh cenah cing mama gitu. Kaula teh cenah meuni poekeun-poekeun teuing hirup teh ngomong kitu na teh bari tengah poe teh teh. Ya, hartina keur paeh, hatena keur poekeun. Oh eta asli nama eta. Ngaji mah ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu anggang, padahal ieu nu caket geura raketan, nu deukeut geura deuheusan. Moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak, sabab ieu Yahudi Yahudi teh ulah waka nuduh nu jauh, ari sifatna Yahudi teh somong, bedegong, gede hulu. Nah dina diri urang eueuh kalakuan kitu, ya tah Yahudi teh teh eta heula bunuh ku hidup. Allah nya nya dina diri urang kene kasombongan kabedegongan teh teh sifat-sifatna Yahudi heeh. Nya nya ta eta heula we bunuh bunuh eta ku diri sorangan, saksian diri sorangan cukup we ku maneh. Fashhadu ala anfusikum. Leres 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 leres. Nya nu matak ulah leutik hate dumeh ieu wujud monyet. Leres adi, leres. Cing regreg. Cing regreg. Jadi pangna ku uwa di haturanan lingih ku tuang rama teh teu aya kajaba. Pikeun ngungkulan alam marcapada kasep. Alam marcapada ayeuna lain nganung harti pikeun numpes kajahatan. Tapi ieu mah urang berusaha, urang usaha, urang neangan tarekah nyaeta pikeun ngaleutikeun tensi kriminalitas. Urang ngaleutikeun ruang lingkup kajahatan. Da ai dimusnahkeun moal bisa saha jelemana anu bisa ngancurkeun atawa ngamusnahkeun kajahatan. Moal aya. Lamun aya jelema anu ngabogaan tekad pikeun ngancurkeun kajahatan supaya ulah aya di dunia ieu sarua jeung ngarumpak kodrat eta. Sabab ari hade jeung goreng geus diayakeun. Ngan urang mah berusaha pikeun ngaleutikeun ruang lingkup eta kajahatan nu mata kudu daek ngarona siskamling teh eta. Da moal musna ai kajahatan udah geus diayakeun. Ngan minimal urang teh atuh eta sombong bedegong nu aya dina diri eta teh kajahatan keneh wayahna wayahna eta heula eta heula. Ngan supaya aya guna jeung mangfaatna pikeun kepentingan balarea tadi dieu meureun kudu nulung ka nu butuh. Nalang ka nu susah, ngajait ka nu titeuleum, ngahudangkeun ka nu labuh, mere ka nu daek, nyangan ka nu poekeun, nganteur ka nu sieun. Leres. Nya, nya kakara aya guna keur balarea. Nya, leres. Tah. Kajadian alam marcapada meureun kasaksian ku Anoman. Harenghengna ku dedengean, masyarakat dunya ngamarudah. Sagedengeun ti kauntungan teh di mana datang hujan tapi karugianana teu kurang deui. Banjir teh datang halodo kurang cai kahuruan teh. Tah setiap datang perkara teh naha bet ngajadikeun ajab. Leres da dosa-dosa jelema memang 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 dosa kena jelema tapi urang-urang usaha. Leres. Keun kajadian alam mah ngan ieu teh aya sagedengeun kajadian alam teh ieu teh aya ulah jelema, aya pagawean jelema, ai jelema na teh berpangkat. Jelema na teh dipikasegan ku sarerea. Ya. Nu matak tah bahayana eta teh kitu. Di mana jelema dipercaya, di mana jelema geus disemah-semah geus dipunyung-punyung ku batur, di mana manehna salah eta kasalahan teh bakal tepa ka sarerea. Hartina babari pisan ngaliarkeun taleus ateulna teh. Tapi ieu teh wayahna ulah waka dibewarakeun ngan ieu mah cukup we keur urang. Lo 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 na aya rahasia naon ieu teh? Kieu. Saurkeun wae adi leres kieu. Aya kajadian alam marcapada anu teu kaharti ku akal. Puguh ari angin puting beliung mah, puguh ari kahuruan mah, puguh ari banjir mah. Tapi ieu mah aya sababaraha kali kajadian sagara sabadarat. Sagara sabadarat alias tsunami. Ukal eta kasep ieu teh aya kasang tukangna. Ieu kasang tukangna teh moal saha anu bakal bisa ngarengsekeun lintang ti hidep Anoman Perbansana Suta. Nu matak ayeuna dihaturanan teh wayahna kudu ngalibatkeun diri kana ieu kajadian. Loh, kumaha? Wayahna we Anoman.